Hade teh ucing teh euy. Kehed agis keur naon teh dinya nya. Wah, kacau sih atuh kan samperkeun ah. Wah, sia keur naon kayak ngalamun joroknya sia. Keur bingung teh. Naon bingung naon? Teu gawe geus 2 tahun satengah. Aya pagawean pagawean ka aing. Aya loba pagawean mah. Hah? Sapuguh di kuliah. Daek ge pagawean ieu. Eh aing ngembung gara retek eh sia kunaon geura hayang naon hayang naon. Gawe. Hayang gawe. Atuh gampang aya pagawean mah urang loba pagawean mah ngan eueuh nu ngagajihna ieu teh rek. Mung aya kitu mah urangnya loba gitu. Geus we naon mending keneh urang ulin dari itu urang teh urang neangan kopi-kopi mah aya ulah neang lah itulah apa. Ayo. Hah? Ayo siap. Urang ikhtiar sugana ya geus sepakat lah ngalamun wae sih teu ecreg. Di mana ya jauh sih? Urang teh deket dinya di hareup. Mun sia teh geus lila bara bulan gak teu gawe? 2 tahun. 2 tahun. Matilu atuh meureunnan ah. Setengah 2 tahun setengah kan ieu setengah. Heueuh nih masih setengah kitu kan ngerti. Eh urang neangan kopi-kopi wae mah urang teangan atuh sugan aya pagawean deui lah. Heueuh aing ge geus lieur teh geus teu gawe-gawe deh. Bingung. Udah dugi ka nganjuk we nganjuk ke warung deh pusing. Andai dipisah. Oh, anjir, iya iya emas suara nama da baheula teh urut penyanyi ieu teh. Penyanyi rock Malaysia Melayu abis. Ini teh. Jadi asa bau-bau tai ucing ieu teh. Ieu mah euy. Hade teh ucing teh euy. Mantep ieu mah ya. Teh ucing lalaki na awewe na ieu. Ih. Bau teh ucing teh nya sia teh mah. Jaluna teh mah bangunan bau kitu ih. Mah keur nyanyi jadi keselak ieu mah ah kajarohna nginum ah. Oh, pusing sih dah yang kita buka duit yang ngarokok ya. Bingung. Ba. Nah, teh. Dulu mana kira eta? Bener. Atuh sok teh lah, Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Hah, damang? Dulur. Oh, deui nya. Dulur. Dulur. Heeh. Di jero, Mak. Iya dulur teh nih. Di jero. Ah, dulur ayeuna rek ka jero. Pan dulur teh ya. Oke lah ka jero we. Bener sih teh dulur. Dulur. Hah? Dulur. Kos tua gitu ya. Oh, pan geus nini. Hah? Geus nini. Oh, ya. Ieu saha nya duaan. Asup we ka jero ngomongkeun dulur perasaan mama can kawin-kawin ti ka wayah kiwari ge can boga budak can boga dulur sorangan hirup sorangan saha nya beungeutna mana kos kitu deh teh mah siga berandalan hungkul lah ah teangkeun ah geus power ah. Mak. Ih, lain ieu teh saha? Ieu Agis dulur, dulur emak. Dulur ti mana? Masih jadi baringu kieu asa karareuwasan. Oh, deui meureun mah. Ieu anak nama ieu Mantin. Mantin. Heuh kitu nya mah teh dulur. Oh, heueuh nya. Poho mah teh ieu teh. Mah aya kopi mah. Mantap kopi di aing jelema teh. Dulur kan mah. Dulur kopi kopi mah eueuh ayeuna ge cai atuh lah. Atuh cai-cai mah pernah Cai-cai we, cai-cai lah. Kitu mah. Heuh cai-cai. Tah, cai oh aya kopi mah teh urut emak tadi ngopi tuh 2:30 di rumah lah. Atuh uyup. Heuh. Uyup emaknya. Oh, teh gorengan urut sabulan nu kamari emak bagi dua we. Potong. Heuh sapotong ewang. Mama kareuwasan itu make aya jual ka dieu nginjem duit tara ada ka bank. Saha nya? Ya dulur anak emak Entin ieu nih. Mungkin siga nu lapar gitu deh yang mah. Ieu ngeunah ieu. Lapar juga nya. Gorengan anu sabulan jadi jalak. Saha nya? Kopi. Mana di rokok nama? Rokok di sini. Kayak orang ke warung heula tuh mah yang rokok mah kadang. Ih, A few moments later. Tarokona tarokona jeung korek. Bingung mama usaha ya teh sekarang luasan gitu. Mah poho deui meureun mantos sepuh pan. Heeh, matanya udah geus sepuh tapi bingung mah teh. Mayanti teh apa? Mayanti di saha mama. Itu nyanyawan sorangan nyokot asbak. Ieu mah Aya apa didinya daripada isin didinya. Pan dulur meureunnan mah teh. Dulur. Nya teh. Dulur. Oh, ingat-ingat gak mah. Poho mah teh da loba teh ngadaharan bodrek gitu jadi poho da mah ge baheula teh penyanyi eta yang curhat lo penyanyi. Oh, penyanyi geura. Penyanyi mah teh. Penyanyi naon dangdut mah? Rock rock. Wih, rock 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 sakumaha rock rock awewe. Eta mah rock, ieu mah rock rock. Wow, metal, metal. Nah, ieu mah boga dulur penyanyi geus. Heeh. Ah, dulur, heuh meureunnya loba dulur meureunnya da. Dulur mah. Eta teh kumisna ge sarua tuh. Dulur mah. Heuh, kumis sarua nya. Oh, deui meureun mah mah. Heuh, poho deui. Tieur mah teh da sok pararusing kieu teh lamun. Ingat-ingat heula. Heuh, inget-inget kitu nya kos laguna eta teh ning. Laguna kuburan band mah baheula pernah manggung baheula. Oh, eta oh apa mah oh pernah manggung ya, Mak? Anu laguna kieu ning. Poho. Oh, poho poho poho. Ingat mama. Oh, ingat. Lupa. Oh, ingat lupa. Poho malum lo nyanyinya geus kolot jadi Bisa. Versi Sundana eta. Oh. Versi Sundana. Beli kah? Hayu. Hah? Uy, heula nya. Moal anu mah moal atuh. Moal mah engkin deui we nya. Salam we ka eta Oh, iya. saha tadi teh? Mayanti, ieu kopina di ieu lah. Mangga suruh butulan. Ieu mah nun nya, Mak. Nya mangga. Yuk, assalamualaikum. Oh, kalian dulu urang. Lain gak? Ah, si goblok mah. Yang rokok kopina ieu mah. Ah, kacau.